Hudang sia goblok. Tong make serine sia teh cicing. Hudang sia. Disangkana aing deuk sieun meureun. Malik wani aing. Sangaran maneh? Anton. Alah, Anton alus. Kunaon pangna maneh paeh? Serangan jantung. Nah, serangan jantung. Uing balik digawe pamajikan keur dipepende ku lalaki batur Kang. Ah, selingkuh. Nyeri hate uing pamajikan uing selingkuh. Tewak lalakina, oh, nyaeta nyumput teu kapanggih teuing ka mana. Alah. Makan hati uing teh Kang mikiran eta kajadian kusek we uing teh paeh. Alah, galau meureun. Karunya. Ari eta nu tukang sangaran Aep. Aduh, Aep euy. Kunaon maneh Aep pangna paeh? Katiisan. Katiisan kunaon? Katiisan ngabodor nu seuri lain katiisan uing teh apel di imah kabogoh uing. Ai pas keur apel salakina datang. Uing nyumput kana jero kulkas menang 3 poe. Pas kaluar membeku uing Kang. Oh jadi sia goblok lalakina teh. Duh hampura Kang. Anas ku aing diasupkeun kana ikatan pocong compreng sia teh. Geuningan sia lalakina jawab nu jujur belegug. Bade naros naon Kang? Jawab nu jujur. Mangga bade diwaler nu jujur. Jawab. Mangga. Pamajikan aing ngeunaheun keneh teu? Ah kitu we Kang. Ngeunaheun keneh teu? Ah kitu we Kang. Jawab nu jujur. Lumayan Kang. Dilumayankeun si belegug. Jawab nu jujur. Raos Kang. Ngeunah mana jeung ranginang? Raos kene ali agrem Kang. Dipaehan sia ku aing. Pantos paeh. Ai heueuh poho. Dihirupan sia ku aing. Ulah Kang, loba hutang di dunya Kang. Dibeberik mantri BRI kuring teh Kang. Nginjem duit ngagunakeun sertifikat. Sertifikat naon? Sertifikat masjid. Paingan nu adan eueuh soraan. Naon urusanana? Heuh pantoana digadekeun meureun. Hayu gelut jeung aing sia. Hayu Kang, nyunkeun waktu bade gelut abdi. Oh eta pocong bukbek tingali euy. Nyan wah. Edan bukbekna tingali. Heeh. Jurig naon deui ieu? Cawa. Ngamar yuk. Hey. Ah iya di akhirat oge jablay geuning euy. Cabe-cabean. Ah iya di akhirat cabe-cabean geuning. Heueuh. Cawa. Hey. Check in yuk. Halo. Wios 300.000. Kamar ti abi, tisu ti abi. Atanapi spesial teu nganggo tisu. Make naon? Make hamplas. Si goblok make hamplas atuh. Boleksek meureun bobogaan aing. Bade 300. Moal pami 35.000 mah insyaallah. Gusti nu agung mayar aateulna ge can cekap atuh Kang. Turunan ge drastis 100%. 250 yuk, wios. Kamar mandi di lebet. Turun tah. Kamar mandi di lebetnya ngan molor di luar. Geus we nyewa kamar mandi eta mah teh. Heh. Hayu 2,5. Moal. Pami 35.000 mah mangga. Tukang ojek ge 75 mah tos di tangan tuh tingali bade ngantosan paling ditu. Wios atuh lah hari moal mah. Moalnya an? 40 lah. Langkungan ti panawis ojek we. Ojek tos nawis 75, lempengkeun 80 we. 40 ah sudi najis. Wios ka ojek abdi mah. Naon sih teh? Hayu 40. Sudi najis sesa ojek. Da teu cios ojekna ge. Nah, nawar 75 bari digas motorna. Si gelo teh hanas ece geus bubulucun bieu teh. Nu 40 na geus pake meuli beas ke pamajikan. Dasarnya lain milik. Ti mimiti hirup nepi ka modar hese nyiar milik teh. Aing malik mayar ka maneh eudek. Alah malik mayar ka. Malik mayar sabaraha tah? Pangrasa ganteng sia teh. Hayang dibayar ku aing. Sudi.